Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfaridu bihil qurab wa tu'la bihil hawai wa tunabihil rawai wa husnul khawatim wa yastasqil ghamam biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Mari sapalih katerangan nyebatkeun Sayyidina Ja'far anu nganislamkeun Raja Najasyi. Jadi ikhtilaf ahli sejarah enten-enten. Nalika Sayyidina Ja'far uih ka Madinah, ngiring hijrah sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dina tahun ke-8 atanapi tahun ke-7 Hijriah, diutus ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Mu'tah. Sanes Mu'tah sanes. Ari Mu'tah mah nikah sewa. Ieu mah Mu'tah. Mu'tah kangge menghadapi tentara Romawi. Harita jumlahnya teu saimbang. Panglimana dihajar disebut tilu. Kahiji Zaid bin Harithah, nu kadua Ja'far bin Abi Thalib, nu katilu Abdullah bin Rawaha. Tilu panglima anu mimpin pasukan. Tapi jumlahnya teu saimbang. Bangsa Romawi 200.000, umat Islam harita 3.000 lawan 200.000. Sadajan angkat di Nabi tos dalu firasat dugikan nyiapkeun tentara nage tilu. Lamun Zaid bin Harithah wafat, maka panglima digetos Ja'far bin Abi Thalib. Lamun Ja'far bin Abi Thalib wafat, panglima digetos ku Abdullah bin Rawaha. Ternyata leres tiluanana wafat. Zaid bin Sabit ngaturkeun nalika bendera liwat bendera Islam pada jatuh enggalan di sabet ku Ja'far bin Abi Thalib. Di Jepang ku Ja'far bin Abi Thalib. Di Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib sareng sahabat anu pamiripna sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun teu apal mah pasti nyangkina teh Sayyidina Ja'far Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maki dina wajah, dina bentuk segala macamna mirip. Alona murang kali paman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadina perang Mu'tah eta Sayyidina Ja'far lil ibarat singa mereka. Seueur tentara Romawi anu paraih ku Sayyidina Ja'far, tapi namina 3.000 dikepung ku 200.000. Maka nalikanya pembendera panangan kanana disapatkeun ku bangsa Romawi untuk Sayyidina Ja'far. Tapi teu jatuh, langsung tangan kirina nyanapi bendera. Sabab simbol kawan antara Nabi Kevin harita bendera jatuh ke tanah. Disambat deui ku panangan kirina, disabat deui Sayyidina Ja'far, sapat deui panangan kirina. Dugika syahidna Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Tah dina katerangan kin di surga aya hiji jalmi anu janten malaikat. Disebut manukna surga. Ieu Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Sabab dua pananganan kin digentosan ku Gusti Allah hujan-hujan malaikat. Hiji-hiji naja. Nguping eta waktu Sayyidina Ja'far syahid, ya Abdullah kan murang kalihna lahirna di Habsyah. Maka Kanjeng Nabi sallallahu dongkap ka bumi Sayyidina Ja'far. Bojona Siti Asma. Teu ninggalin Sayyidina Ja'far ka syahid. Nuju masa. Nuju ada meroti dari itu. Teu sanggup ari itu. Di Cibogo maksud. Di ditu mah sanggup. Teu ada meroti langsung orang kalina. Dongkap Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
ditangkap tilu orang kali Sayyidina Ja'far, bari nangis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ninggali eta Siti Asma dirasa wah cara ge abdi nangis. Ditaros ka Kanjeng Nabi ya Rasulullah, kunaon Gusti nangis? Namanya dirugikan. Abdi ningali Sayyidina Ja'far hiber di surga. Pandanganna digentos ku jam-jam malaikat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta syahid. Tah beres eta, Siti Asma anu nuju ngadamel roti dibiwaran direk. Sareng Kanjeng Nabi isna'u li ahli Ja'far ta'aman. Para sahabat pangdamelkeun jang kulawargi Ja'far anu nembe ngantunkeun ieu ka maman. Faqad atahuma yas'aluhu. Sabab keluarga Sayyidina Ja'far teh tos cukup kenging kariwutna. Aya hikmahna naon sabarosna lamun anu ngantunkeun teh ulah kulawargi ieu anu masak teh dibaptosan ku dulur-dulurna, ku tatanggina. Di urang kitu punya tatangi kampus ngabaptosan, dulur-dulurna ngabaptosan pamasakeun sadaya rutin. Eta tos aya di zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngan nabina sanes tahlilan. Tahlilan mah dikemas tah ku ulama saatos Kanjeng Nabi. Ulama para sahabat turun ke tabi'in, tabi'ut tabi'in, asbabut tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ditepikeun ku para kiai, para ustaz. Jadi salerosna tos aya nalika Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib ngantunkeun ngabagikeun katuangan model ieu tos dipiwaran ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sanesa sajen kadek sanesa sajen nih. Saur Imam Syafi'i dina kitab qala haddatsana Asy-Syafi'i, ieu didugikeun ku Imam Rabi' bin Sulaiman, muridna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i keluarkan pendapat imla'an dina kitab imla. Qala yalhaqul mayyita min fi'li ghairihi wa amalihi thalathah. Ayat tilu amal anu tiasa maparin manfaat ka mayit sanaos dilakukeun ku batur. Ieu dilakukeun ku mayit ku batur. Namanya mayit itu bukan bulan aya masjid. Ku batur dibagikeun aya. Nu kahiji saur Imam Syafi'i hajjun yu'adda anhu. Sanaos tos maot lamun aya numpang hajikeun. Haji badal disebutna. Eta nepi pahalana ka mayit. Pun bapak kemarin almarhum didaftarkeun duaan. Pun bapak sareng pun ibu. Pun bapak kapujeun dipanggil ku Gusti Allah Subhanahu wa taala 2008. Dan nu angkat pun ibu. Tak beres haji pun ibu ngabadalkeun, ngurikeun. Maka itu kita pahala dengan catatan haji badal anu ngabadalkeun kudu tos haji. Ulah can haji ngabadalkeun. Jadi urangna kudu haji. Anu kadua, dalilnya urang nugikeun dalilna. Ieu lengkap dina kitab. Dalilna dina hiji waktos wa anhu yubika Ibnu Abbas, Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Perkawis haji anu dugi ka mayit. Anna mar'atan min Juhainah. Aya salah sawias istri di kabilah Juhainah. Ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat. Ya istri dongkap ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teras naros. Ujar orangnya bahasa bebasnya, ya Rasulullah, inna ummi nadarat an tahujja wa lam tahujja hatta matat. Ya Rasulullah, pun ibu teh kantos gaduh nadar hoyong angkat haji, tapi teu acan angkat haji mantenna terus kabujung tilar dunya. Itunya bahasa bebasnya. Apa hujju anha? Kinten-kinten kengeng teu abdi panghajikeun pun ibu anu tos teu aya.
Maka diwalar ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala na'am huji anha atau kantenan tiasa anjeun panghajikeun ibu anjeun anu tos nganturkeun bida pahala. Dilogikakeun aja ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ara'aiti law kana la ummuki dainun akunti qadiyatan kinten-kinten lamun ibu anjeun ngagaduhan samatan kadang di anjeun dibayar moal. Nah, di logika gitu. Berarti orang ibadah pamhayakeun hutang ka masjid mayitna atawa anu hirup anu mayar. Mana mayit. Kengeng tanya, eta kiasna haji kengeng. Nah haji kan nutos maut nepi pahala percanten teh maut heula pamit percanten kieu mah percanten haji nepi terus nanti utang samatan ulah dikobangkeun ka mayit maksud Kanjeng Nabi ali nyolatkeun jalmi nu gaduh hutang teh maksudna anu hirup turunan tah mayit supados disolatkeun ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sades berarti itu naik mayit mah boga hutang senamayan sorangan atau kita terus tengah wengi assalamualaikum bari mayar samatan di logika kana gitu nya samatan uktullah fallah ahaqu bil wafa lamun kitu cenah kajalmi ke hutang kudu dibayar komodeui janji ka Gusti Allah Allah langkung berhak ditepati janjina ulah gagabah nazar. Adik, lamun gaduh nazar kudu diamanatkeun ka urang kali pacaroge ka bojo. Bisi kapayunan ku malaikum maut bisi ka bojo maut. Jadi hutang ka Gusti Allah. Jadi ulah gagabah dina nazar. Kedah itu naik. Anu kadua soal Imam Syafi'i. Wa malun yatasaddaqu bihi anhu aw yuqdha harta anu disedekahkeun atas nabi mayit nepi pahalana ka mayit. Dalilna naon? Dalilna Imam Bukhari ngariwayatkeun qala akhbarani Ya'la bi sayyidina Ya'la radhiyallahu anhu annahu sami'a Ikrimah saur Ya'la abdi kantos nguping Ikrimah Yaqul nyarios kieu ambakna Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sayyidina Ibnu Abbas maparin kabar ka Ikrimah anna Sa'd bin Ubadah radhiyallahu anhu tuwfiyat ummuhu wa huwa ghaibun anha. Ya informasi nanti Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Sayyidina Ibnu Abbas nangikeun bahwa ibuna Sayyidina Sa'ad bin Ubadah tos nyambunkeun sementara Sa'ad bin Ubadah nanti nuju ka ayat ghaib jadi nuju ka ayat faqala maka Sa'ad bin Ubadah ieu naros ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu hikmah urang upami urang teu uninga fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Orang naros kajalnya naros walaupun na YouTube ayah katanya isi salah mencet tadi na YouTube bari orang polos bekal agamana salah mencet ini kafir-kafir teu di negara dia teh tahlilan kafir yasinan kafir atau umat Islam ya nah Islam teh hese ieu manuntos Islam di kafir-kafir bahaya. Di dongengkeunna di kidul Islam teh hese. Alim-alim sunatan ya hese. Ieu manuntos Islam di orang di kafir-kafir. Salah mencet itu tadi. Sa'ad bin Ubadah ya Rasulullah inna ummi tuwfiyat wa ana ghaibun anha. Ya Rasulullah mun ibu teh ngandungkeun tapi nalika ngandurkeun teh api teu nuturan mage api teu aya ajan fa'uha syai'un in tasaddaqtu bihi anha kinten-kinten ya Rasul upami abdi hoyong ngaluarkeun sedekah maparing manfaat mah ka
almarhumah pun ibu. Maka diwala kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala na'am atuh kantenan maparing manfaat pisan ka ibu anjeun anu tos ngandung. Ulangnya sedekah teh kan ibu istilah mangkalina wargi-wargina membelkeun ajis disedekahkeun dihadiahkeun ka almarhum dugi para bapak percatat terpercatat maut qala fa inni diwala usahan ibadah fa inni ushiduka anna haidhi an-nakhraf. Aduh upami kitu mah ya Rasul saksian ku Gusti ayeuna keneh abdi bade nyedekahkeun kebon abdi anu nuju buahan. Kebonna apa disedekahkeun? Sayyidina Sa'ad bin Ubadah. Kirang keneh saurang tambihan dina hadis anu didugikeun ku Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah anna rajulan atan Nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala. Sayyidatina Aisyah hiji pamegat tongkap pendatang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taras naros tadi Sa'ad bin Ubadah ima benten deui. Inna ummi if tulitat nafsaha wa lam tusir. Ya Rasulullah, pun ibu teh kabujeng ngandulkeun. Sementawis pun ibu almarhumah teu acan kantos maparing wasiat ka abdi. Wa inni adhunnuha law takallamat latasaddaqat. Tapi biasanya ya Rasul sakuninga abdi upami pun ibu cuma nu keneh biasana anjeunna teh sok resep sedekah. Falaha ajrun in tasaddaqtu anha wali ajrun. Kinten-kinten upami abdi ieu ayeuna ya Rasul pun ibu tos ngandungkeun. Perasaan abdi lamun pun ibu cuma nu keneh anjeunna pasti ngalakukeun sedekah. Lamun abdi ayeuna sedekah pun ibu tos teu aya kinten-kinten pun ibu kenging pahala teh. Oke abdi anu sedekahna kenging pahala teh. Eta pertarosan salah satu sahabat ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala na'am, kepada Kanjeng Nabi na'am. Kantenan. Jadi dobel kamayit dugi pahalana anu sedekahna tah kula bagi mayitna oge kabagean pahala. Punya pagernya Gusti. Tadi naon sedekahnya? Anu katilu saur Imam Syafi'i amal anu dugi ka mayit wa du'aun. Bagian tina doa idza mata Adama in qata'a amaluhu illa min thalathin. Sayyidi sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'u lahu. Itu dina hadisna. Sedekah jariyah teh naon? Wakaf. Wakaf seukeun bae. Wakaf ulah ngantosan gaduh salah heula. Sawah teu kapeset ka rumah urang teu wakaf. Bisa Quran anu 30.000 wakafkeun ka masjid. Cekak. Teu aya acis 30.000, 10.000 lebetkeun kana qorofa. Eta wakaf san. Jadi ulah ngantosan besar sawah teh. Wakaf namun di sana kalau bercerdas begitu kinten pi awetkeun naonnya. Kamarintah nu ngareha masjid kuduna. Teu sanggup sadus meser hiji. Kageraha meser hiji. Ubin keramik meser hiji. Ulah saya cari bos, lebetkeun nih pakomandan. Ulah saya cari bos di hiji. Salami masjid kita ya tapi ka kiamat pahala ngalir. Ulah awan sangka anu infak saali tiasa jadi langkung sae infak 1.000 tiasa jadi langkung afdal tibatan 100.000 malih tibatan 1 juta. Kumaha hitung-hitungan sanes ikhlas sanes infak 1.000 ikhlas aya deui infak jalmi 1 juta ikhlas tiasa jadi nu infak 1.000 langkung ageun pahala. Bagi kana kieu sabarina ieu aya dina tanbihul ghafil.
Lamun anu pun harga du harta samiliar marina infak 1 juta maka 1 juta teh 10 tahun sabulanan. Tapi jalmi fakir, jalmi miskin dina kantongna ngan sampun gaduh acis 2000 na. Di bumina teu aya beas, di bumina teu aya lauk pauk, urang kalina can emam, bojona teu damang, ngan gaduh 2000 na. Lagi digeulak ka warung birina 2000 supaya datang 1000-an. Nu 1000 dilebetkeun kana perokap masjid. Eta pahalana lamun ageun tibatan infak 1 juta jelema beunghar. Eta salah sarios fadilah keutamaan jalmi fakir. Teratur kumaha? Pandina emutan jalmi fakir mah onggor-onggor infak sedekah. Ieu bayaran sakola can kabayar. Di dieu kontrakan can kabayar. Beas di bumi seueur. Uyuhan we infak. Maka Gusti Allah diistimewakeun jalmi fakir. Tah bagian tina doa oge termasuk anu nage ku pangresah pamarentah didugikeun hadiah. Eta bagian tina doa nganokeun mayit, nganokeun mayit. Eta teh dugi ka mayit pahalana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya dina kita piana tutolibin. Wabi dinukil heula tadi di bumi supados ternyata seueur kitab agung sakieu Bu, kitab agung mana dicacana ka dieu. Ieu anak benten deui jadi dinukil-nukil heula. Wa qad nassa Syafi'i wal ashab ala nadbil qiraah. Tos ngagariskeun Imam Syafi'i sareng kalangan madhab Asy-Syafi'iyah karena sunnahna maca matanya sarah enggal majid maca bagian tina Al-Quran anu gambir nu gambir ku urang kan biasa hadiah dan gambirnya anu tadina teu biasa guru biru balak binas teras fatihahnya nanti 5 ayat pertama Al-Baqarah ayat kursi Al-Baqarah kan ayat kursi 3 ayat terakhir Al-Baqarah amanah Rasul kita Al-Baqarah tilu ayat terakhir terus nanti terus harapannya gambir deh eta matanya sareng dina Quran eta anu gambir anu kaemot ku urang maka eta hukumna sunnah wa doa wa ikbah ditutup tadinya pangarsa pamalim ditutup doa isor Allahumma awsif wa taqabbal wa masabbahna wa mahallalna wa mastaghfarna wa masallaina ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nakhussu khususan ila ruh eta isor ngadugikeun pahala tinu hirup kanu maot tah diaos sareng Imam Nawawi lamun teu naos doa isor teu nepi pahalana mun teu biasa bahasa Arab ku bahasa urang bahasa Sunda. Ya Allah, mudah-mudahan naon anu diaos tadi didugikeun pahalana ka almarhum. Ku bahasa itu bahasa. Kapan ku? Jadi terus ya. Disorgan tadi didugikeun. Jadi dugi punya dugi tadi dasarna aya hadis Nabi Ja'far bin Abi Thalib kanjeng Nabi kantos miwarang para sahabat pangmasakeun kami kulawarga mayit. Dan kade bu ya kade kadang orang sok terjadi penyimpangan. Jadi anu mau teh nepi ka ucal-ical. Sabab melaan hoyong ulah tegeng. Lamun misalnya kulawargi mayitna jami mampu, alhamdulillah orang kudu bersyukur. Biasa melakukan tahlilan doa. Tapi lamun keluargi mayitna jami anu teu mampu, ulah dipaksakeun ginjal bumi, ginjal sawah dan tahlilan ulah. Kumaha solusina? Urang hakul muslim alal muslim. Hakul muslim alal muslim seueur di antawisna idza mata fattabi'u. Lamun aya di antawis urang anu ngantunkeun maka tuturkeun dimimiti urang moal sarahna di kafanan diibakan di kafanan
terus sholat jenazah lebih kan murkeunana takziahna segala macamna termasuk pandoakeun mayitna. Upin wartos di masjid ieu mah hidungnya laos pada nu aya pada teu aya dipangaoskeun di masjid. Saya ulah wakal ngamot dalil nakli, urang ngamot dalil akli. Logikana dia. Ini ya. Kadang orang lamun tahlilan sapali sok ngarepkeun alhamdulillah anu maot. Anu ngablokan we loba kali ieu. Bayangkeun anu maot urang. Bayangkeun anu maot teh urang. Urang maot istri urang kali urang teu gaduh najis. Teu aya saurang oge anu ngadoakeun sabab teu gaduh najis sabinten. Iya tuh barang tak pemagi itu ulah ningali bengkar ulah ningali berani. Yasinan juga minimal tahlilan pangdoakeun. Lamun urang ngadoakeun jalmi anu maot, engke jaga urang maot dijamin segala ngadoakeun. Amin. Tapi lamun urang itu mah urang propana, urang ke batur teh ka urang kitu. Sunnatullah kadanya diperlaku. Ke urang maot pas kaparengan bojo urang atau bicara ke urang murah kali urang keur teu gaduh ajis teu aya nu ngadoakeun kana pandina hadis lagi man nafasa an mu'minin kurbatan min qurbi dunya nafasa Allah kurbatan min qurbi yaumil qiyamah. Minimal para bapak lamun urang pangdoakeun batur aya nu maot sanaos teu dina teh namina teh besek teu di amplop urang ikhlas. Minimal ke kalimu orang di akhirat bakal diringankan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi mayassara ala muksirin yassara fi dunya wal akhirah. Pagi kieu teh repot kudu keluar najis. Cek para bapak teh jamaah masjid at-taqwa anu maot teh bu antara pipa bios ulah repotan keluar najis nyiapkeun poe segala macam. Kenai teu aya poe didoakeun di masjid tapi ka 7 dinten wae mah ulah remotan eta ngaringankeun teu ngaringankeun yassara fi dunya wal akhirah dibayar kontan ku Gusti Allah kalibu urang di dunya bakal digambelkeun kalibu urang di akhirat bakal digambelkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Terus ada wae ada apa tak dulu kok di sini. Imun anu maot bahkeun minimal tahlilnya ulah keun teh ugi pahalana bareku sabab anu diaos ku urang teh upami urangkeun Kanjeng Nabi nyontohan nancekeun palapah korma kunaon make mamparin manfaat ka mayit sabab tatangkalan oge tasbih tadi nomor danti anu nawar dilugikeun tatangkalan tiasa mamparin manfaat ka jalmi ku tasbihna komo deui jalmi anu ngaos Quran pana tasbih oge nya dina tahlil aya teh tasbihan tahlil tasbih segala macam komo deui jalmi anu ngadoakeun mayit itu nya bae mudah-mudahan singga hartos sekali deui mangga kami dirugikeun hapunten jadi ada kalepatan anu dirugikeunana. Jadi sekali deui urang masagikeun amalia urang. Kudu pasagi amalia urang. Margi jaman kiwari seueur jalmi anu resep nyalah-nyalahkeun amalan batur. Lamun aya nu nyalahkeun amalan batur urang pasagi ku dalil maka moal tah ieu dalilna ieu kitabna ulah cek beca bawa kitabna ka dieu kadang gitu. Tapi urang ulah mangke ngawon baturan teu tahlilan kana ieu tadi nabade kenging pahala ngagorengkeun batu pahala cenah batu cenah perjalanan masing-masing toleransi dalam perbedaan sami sadaya dari hoyong lebet ka surga punya aya anu hoyong lebet ka neraka ulah anu pikir gara-gara uji itu mah teu tahlilan dimusuhan si itu mah tahlilan bid'ah eta anu lebet tapi
tetapi saling menghargai perbedaan. Dua nana istimewanya sami dina hadis, dina Quran, cuma benten cara pandang, sapali nyebatkeun ieu teh kalebet sesajen, Dalilna biasana nyangatna tina Quran surah Al-Baqarah 170. Lamun sasajen urang mencit domba, mencit sapi di gigireun kuburan, eta sasajen.